Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, para ibu, para bapak, alhamdulillah. Simkuring bade nyarioskeun budak hidung. Riwayat anu kapungkur. Pangapunten kasadayana bilih aya lepat mugi tiasa ngamaklum. Dina hiji riwayat aya hiji raja. Raja ieu lain raja kabeutina gerang asak lain. Raja teh anu ngageugeuh di nagara Pasuruan ngaranna. Ari bojona mah biasa we geulis raja mah. Pamalum raja kaceluk kaun auri kakoncara kajana pria juduluk Adil Palamarta. Tengah hinggilang kancana nganggo makuta binu kasiri tineretes ing sosoca asta gangga wiratanu perta asta. Asta panangan gangga iku banyu wira arane wong pintar tanu iku mangsi perta iku kalam. Ciri jelema pinter aya mangsi aya kalam aya leungeun surat coret di saeuneung. Kitu ciri jelema pinter. Ari raja kawungan bojo kedaekeun boga anak bini. Nyareat manyareet. Sama sakali kedaekeun kagungan putra. Raja mikiran berang kalawan peuting tetep hayang boga anak. Neng, cing kumaha ieu teh akang hayang kagungan putra. Rumah tangga geus sakean puluh taun sareng anjeun. Mana kaayaan parantos sepuh kieu? Duh, ka atuh cenah. Ieu saur bojona. Dabuguh jeung abdi mah henteu tiasa kagungan putra. Abdi senang kalayan ridokang langkung sae nikah deui. Kasaha terserah akang. Meuh ku bager-bager teuing. Jadi akang kudu nikah deui. Sae abdi senang dunya akhirat. Jadi anu akhirna raja kapaksa milari deui ti bojoeun hese milari nu model kitu istri teh miwarang nikah kaceroge. Barang menak hijrana anu sae budi pekertina ditinggalian si raja. Barang gancangna riwayat nikah kaeta hiji istri alhamdulillah teu lami eta istri teh bobot mak dudu sasasi. Barang beres nikah teu lami ieu bojona raja teh nu anom bobot Pak. Sasasi 2 sasi. 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan. Ceuk raja tereh bogaana. Barang dugi ka 8 bulan, barang nincak ka 8 bulan, aduh Gusti, betul meningus gede. Cek raja, khawatir nih, wewerunuh teh. Gitu kan kaum ibu teh nasibna. Gemetak pang gede-gedena dosa, lamun anak ngalawan ka indung bapak. Indung ngagegemol anak di sabulan nepi ka 8 bulan. Asalna geulis. Jadi jorek kajeun indung mah. Dangdanan asalna pantes jadi teu pantes kajeun. Coba ibu dulur lamun lempang ditenyo ti hareup menikot tentara nanang ke tamur. Ditenyo ti tukang persis kalapadoyong meninget nyentrik benernya Bu. Ya kegemol anak. Lamun EKS dengan garalang gorolong eueuh kang ngeunaheun. EKS nang karak ngungul kos ungulan keusik. Rek nyangigir nyeri asa nulak rek nang kuban sieun betus tinggal salakina mah nu boga dosa nyerengit depan laju nek ngalahirkeun si indung leungeun ge nepi ka mareket ngahejeunkeun anak kesang tina buk salamar kaluar naha aing paeh naha hirup narohkeun diri kaum ibu bapak bereset lahir ka dunya alhamdulillah salamet. Yang hunyar ibuna teh kurang leuwih 40 poe sakumaha orai tapa. Hamarurung ge aya 10 poe menyebu. Barang dahar nu pait-pait di dahar, dahayang geura cager kajeun.
Dang-daunan sagala di dahar ngantu baralak dipake lalab wah hayang gerak cagul tengah peting inung mah jeung nangeuna hees goak ceurik anak hayang nyusu teu we inung mah ngasongkeun susu ngadenge sorak reungit ngopepang leungeunna sabelah deui ngilangan reungit kajeun mama jeung bapa ku reungit asal si nyai si kasep inung nya anak ka anak laju bapana gek deui pelengkung bahudang ngadenge loba reungit babantu ka pamajikanana dari mamawa lampu tempel hayu disulutan tas reungit nuntutna bilik teh kumaha ka anak ai samping disolenangkeun rasaan make calana ongkoh manunggus teh inget kanu dihanap pikiranana di jero imah ieu ka pamajikan mah da tepati era aya anak geus hararees pikiranana tuh kunyah-nyahna ka anak teu nyaho anakna nu dua melotot bete hees cek anakna teh bu bapa ngalaan reungit reungitna mah teu diurusan cicing saulagan yang bisa eraeun jadi bojona raja teh bobot salapan sasih barang beres anu akhirna culuk kana waktu dengan kana mangsa bojona raja teh ngalahirkeun barang ditinggali teh anakna lalaki cuplak puseur di derengaran Pamanarasa bojo raja teras lahir barang ditinggali lalaki anakna barang cuplak puseur di derengaran Pamanarasa ya si raja teh bungah anu teh aya hinggana kagungan putra no pala sadere barang parantos lahir ieu nu anom kunaon ieu anu sepuh bobot deui alias reuni aya ku aneh saur eta bojona raja Akang ieu patuangan jadi gehgeran barang Akang kagungan putra aduh Gusti abdi teh bobot geuning sasasi bener cek raja euy ibarat we atuh rek melendung mah euy 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, bojona nu sepuh lahir. Waduh, muju raja ya. Barang bereset lahir ditinggali putrana teh lalaki deui bae, barang cuplak puseur di ngaranan mah eta teh Sunut. Bereset lahir dari bojona anu sepuh barang ditingali putrana lalaki barang cuplak puseur di derengaran Sunu ngaran bener cek raja ya 2 cenah boga anak nya barang beki ageng si murang kalih teh Pamanarasa nyangkin ageng Sunu nyangkin ageng barang parantos ageng sering dipasihan nasehat kuramana Pamanarasa ieu teh dulur anjeun Sunu tetep maneh kudu nyebut kakak sebab masih keneh kolotan ieu seolah-olah masih bener anjeun pangheulana lahir ka dunya kumaha diatur maneh kudu ngabogaan pikiran ka Sunu teh anak nu kolot sae cek Pamanarasa kumaha bae da abdi mah jeung dulur tah ayeuna bapa rek masrahkeun nagara ka aranjeun sebab bapa geus kolot beusi teu aya umur di mana bapa teu aya umur uruskeun ieu nagara ku anjeun duaan babarengan barang raja lantaran boga rasa parantos sepuh ieu teh titip kasep ieu nagara kudu diatur ku maneh masyarakat bawa kana jalan kasalametan dunya akhirat masyarakat supaya baroga amal ieu nagara ujang kudu dibangun Sunu Pamanarasa supaya masyarakat urang balik ke alam akhirat salamet keuna baroga amal bangun ieu nagara naon kepentingan masyarakat kumaneh kudu dibangun
tah eta teh termasuk ibadah. Kitu pala hadirin. Geus urang oge nagara urang. Anu penting kurang kudu dibangun. Sebab urang kudu mikir, merdeka geus 33 tahun. Penting masyarakat di negara Republik Indonesia ieu kudu ngabogaan rasa syukur kana kanikmatan ti Allah dibere merdeka. Sing inget baheula zaman dijajah ku Tangkurak Sumatahejo. Sing inget baheula zaman dijajah ku Jepang melak jarak hiji jalan nang karak teu marangi daharan. Ayeuna geus merdeka make teu puji syukur ka Allah. Apalagi sekarang zaman Orde Baru. SD Impres ka unggal Polokso. Rehab madrasah, musola di tiap-tiap terminal, masjid di tiap-tiap asrama aya. Singgerto sarolat dulu. Subur mamur alhamdulillah. Tah maka kudu dibangun di negara. Tah ieu si raja masrahkeun ka anakna anu dua. Kasunu kalayan ka pamanarasa. Barang telah mia si raja teu damang wales, anak teu damang cunuk kana waktu, ninggang kana mangsa, ieu raja teh dugi kapupus. Ngantunkeun bojo, ngantunkeun putra, ngantunkeun masyarakat anu salingkungan eta negara. Ngantunkeun masyarakat raja anu masyarakat ieu di sekitar eta negara Pasuruan. Anu ayeuna dipuasana eta si raja anu akhirna ieu teh nu boga kakawasaan putrana Pamanarasa jeung Gusti Sunu. Ai Sunu pala saderek berdeketanana teh jeung para alim ulama. Malah Sunu masantren di mana di Kiai Aji Luhung anu aya di Babakan Kembang. Hari Pamanarasa mah boro-boro daek ngaji, boro-boro daek ibadah. Tawah deui bae gawena Pamanarasa sajabat ngarempak larangan Allah bae naon barang nu diharamkeun oge kumanehna didahar. Ibuna geus teu neurakna nasehat. Sunu oge geus teu mengpanna nasehat Pamanarasa. Ibuna geus teu kuat nganasehat Pamanarasa. Rakana Gusti Sunu Pamanarasa. Anjeun ulah sok wani-wani ngarempak larangan Allah. Lah kang ora keneh. Kitu we jawabna. Besi menang akibat di akhir. Manusia kudu sabener-benerna hirup. Kudu bersih. Cek Pamanarasa ngora keneh Kang. Anu akhirna ya Gusti Sunu masantren di Kiai Aji Luhung di Babakan Kembang, elmuna pasegitu ku didikan agama. Berang penting pikiranana hayang mawa masyarakat kana jalan kahadean supaya masyarakat salamet dunia akhirat. Sunu berang kalawan penting mikiran hayang mawa kana arah jalan kaselamatan dunia akhirat kasadayana masyarakat. Ai Pamanarasa dulur lain kadinya tujuanana. Sunu mah hayang subur makmur negara teh hayang aman gemah ripah loh jinawi. Supaya bro dijuru bro dipanto ngalayah di tengah imah masyarakat teh. Pembangunan supaya beres. Fakir miskin supaya kapelihara. Tapi Pamanarasa berang peuting. Sapara kanca rencangan-rencangan manehanana anu tukang bajidoran. Tukang mabok-mabok. Eueuh deui anu dirancanakeun teh hayang ngabunuh Sunu. Ieu manusia nu eueuh didikan. Cek Pamanarasa, kaula moal bisa boga kakawasaan di ieu negara lamun Sunu aya keneh. Benar cek anak buah. Sebab kaula teh dulur sabapa.
Kaula moal boga kakawasaan lamun kakang sunu aya keneh. Tah ayeuna barudak pikiran kudu kumaha jalana ieu sunu supaya korban. Jadi pamana rasa emutanana istunu kana kajahatan melulu anu dirancanakeun jeung balad-balad manehanana hayang ngorbankeun sunu kumaha bae jalana. Manusia nu kosong tina didikan agama ceuk pamana rasa barudak ayeuna kieu akal deui. Urang ngalalauk ieu. Urang penat itu cai. Laukna anu kacida lobana. Sunu urang ajakan ngalalauk. Sangeusna sunu aya di cai, maneh ulah meleng. Di mana meleng sunu gentos ku batu. Sebab lamun langsung kurang samata-mata dipaehan, urang era ka masyarakat. Tapi lamun keur ngalalauk, urang bisa alasan sunu kepencet ku batu. Bener. Kajahatan pamana rasa jeung balad-baladna rek dilaksanakeun nyaeta meunep cai rek ngalalauk sunu dipanggil ku pamana rasa hayu akang urang ngalalauk. Hari sunu mah teu ngagaduhan emutan naon-naon anu akhirna turun ka hiji cai barang meleng sunu digentos ku batu. Ditulung tinu kawasa sunu mah teu beunang digentos ku batu teu beunang Pak. Eta nu dipake ngagentos kana deui kana batu nepi ka hancur. Gagal ieu. Pamana rasa naon kagagalanana ku sebab sunu teu beunang. Sunu boga pikiran wah lain lawaneun ye. Pamana rasa akang matiris rek hanya mulih sunu. Wah gagal perjuangan. Jadi pamana rasa ngarasa gagal nek ngabuduh eta sunu. Anu akhirna pala saderek geus ngarancanakeun deui, geus ngayakeun musyawarah deui pamana rasa. Kudu kumaha jalana? Ceuk pamana rasa. Sakabeh balad. Ayeuna urang ngagali sumur anu jero. Turuban ku maneh sing rapi, laju urang ngayakeun kumpulan di dieu. Sunu urang bere kursi anu deukeut eta sumur. Di mana rapat geus beres, sunu urang jorongkeun ka sumur. Bener ceuk baladna. Jadi pamana rasa nutanana istuning ngimulkeun kajahatan bae ngarah bae ka sunu supaya sunu teh korban. Anak buahna ngagali sumur kurang leuwih anu puluhan meter eta jorona sumur. Anu akhirna dirarapi eta sumur teu lami ngayakeun undangan, ngayakeun kumpulan. Sunu teu gaduh emutan naon-naon. Barang ngayakeun kumpulan beres kumpulan, masyarakat marulih sunu dijorongkeun kana jurang anu pohar. Teu solor diurugan tege paeh sorangan. Ulah diurugan Pak ulah. Tah didinya pamana rasa teh surak-surak bunga-bunga tetela sunu teh ragag moal teu paeh. Ai papatihna pat nagara mangku alam mangku bumi. Anu ngageugeuh eta nagara sajaba ti budak anu dua. Anu digawena jujur kalayan bener. Pat nagara mangku alam mangku bumi bingung ieu sunu ka mana. Teu nyaho rag-rag kana jurang. Pamana rasa dina peutingna ngayakeun pesta-pesta rame. Mestakeun sunu anu geus rag-rag. Kulantaran sunu pitulung ti Allah nu Maha Kawasa, sunu tene-tenete teras bae hanyat kaluhur. Eta sunu teh dina sumur nu sakitu jorona bisaeun hanyat kaluhur. Cek sunu ragag kula.
Rasulu langsung kamana kanu keur pesta-pesta. Barang sajroning keur pesta rame, keur sedang asik pamana rasa, datang sunu assalamualaikum, kaget kabeh. Anak buah pamana rasa laluncatan, buar-bar. Pamana rasa mogok. Aya naon pamana rasa irame ama? Pinter pamana rasa, Kang. Salaresna abdi teh keur ngempelkeun balad. Keur mikirkeun akang ku sebab ragag ka sumur, maksudna abdi rek nulungan akang. Ah, cek sunu teu kudu ditulungan akang bisa hanjak sorangan. Eta sobarna sunu, sobar. Sugan boga pikiran pan sia ngajorongkeun aing ih teu keun we. Allah nu langkung ulina, Allah nu langkung bijaksana. Barang gagal deui pamana rasa, bingung taya hinggana 2-3 bulan nagara aman gemah ripah loh jinawi. Pak nagara mangkuala mangku bumi ningkatkeun kawaspadaan sebab pamana rasa katingali beda deui tingkah polana. Tarotolibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa amana kabanim bana bunya nahu pa akomahu falamas tawamakot banahu tahadana. Pamana rasa dunya hayang kusorangan, padahal dunya seperti impian. Teu aya bedana urang keur ngimpi. Mani asa bener boga truk 20, mani asa bener boga kol 20 beca 50, teu nyaho ngimpi. Keun be antep di mana nyaring jam genep najis tepelak hiji-hiji acan. Ayeuna jelema nu ngumpul-ngumpul dunya, nepi ka poho kana salat, poho kana ngaji, poho kana mayar ipeda, poho kana ngaluarkeun zakat, poho kana jariah, poho kana pembangunan. Manusia nu model kitu persis teu beda ti ngimpi. Keun we antep parang sana moal maot meureun. Ana geus maot najis sarangeuy geueur nu ka bawah. Pelekna ge teu ka bawah. Rasain di situ tuh. Aratalibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa amana kabanin bana bunya nahu pa akomahu falamas tawamakot banahu tahadana. Itu sunu mah gawena tengah hariring. Barang dina hiji waktu pamana rasa dipanggil ku sunu. Kasep pamana rasa ka dieu. Aya naon ka? Kieu. Akang penting niis di guru akang dibabakan kemang di mama ajengan Kiai Ajuluhung. Duka 1 tahun akang duka 2 tahun. Ieu nagara titip akang masrahkeun ka anjeun supaya subur makmur, supaya pembangunan beres. Geroh masyarakat bawa kana jalan kaselamatan dunia akhirat. Inilah cek tukang pencit memang ku aing keur diat teangan melengna. Ayeuna rek hees leuwih tibatan meleng. Jelema hees teu eling. Dasar milik. Sunu teh nyara-nyarane dina tatangkalan banget kutunuh. Biasana sunu sok sare wancih kitu. 2 logo bunga taya hinggana pakakasna kabeh golok nu sarareukeut dikaluarkeun ajianana uduk parung ciguni waci kangkengan serak ciman ditanjakan beraja musti taji meleleb betara karang ilmu banyu pancasona
betara sang sapu angin sapu inyuk sapu pare kabeh sapu dikumpulkeun. Anu akhirna kumaha dulur barang rek diemat ieu Gusti Sunu aya suara umur. Cek suara meunang paehan Sunu rasakeun akibat ka diri anjeun. Barang aya suara nyileuk ieu dua logojo ka eta leuweung pinuh ku tentara eta leuweung. Titinggalian eta nu rek mencit teh katangkalan hanteu aya jara di serdadu ayo pencit hayang ngeho anu akhirna dua logojo ngajerit bari mebetkeun golok tulung sebabna nyebalad anu pinuh di eta leuweung. Sunu dugi ka hudang aya naon mang aya naon Gusti teu sanggup abdi Gusti kunaon ieu kunaon ieu golok meni amalaya kunaon Pak teu sanggup abdi maehan Bapak ai kitu rek maehan Bapak Pak terus terang abdi diparentah ku pamanarasa salaresna jalan ka leuweung teh lain ku sebab teu aman kaayaan di kota nu penting abdi diparentah ngabunuh Bapak abdi teu sanggup Pak iya karim pamanarasa teu puas kaula lamun teu paeh jadi maneh teh diparentah gede kulianana aya sakinten Pak teu sangka ayeuna lamun geus kieu kaula teu paeh kumaha jangjina nu mawi Pak abdi mah culuk kana waktu ninggang kana mangsa sebab janjina lamun Bapak teu paeh teh abdi anu bakal dipaehan ku pamanarasa duduh teuing khawatir cek Gusti Sunu dedeh teuing Bapak mah khawatir ka maneh teh hayang boga kuliah rek maehan ka Bapak anak Bapak ayeuna teu paeh maneh bahaya kuliah teu meunang jiwa maneh meureun malayang Pak abdi mah sadaya-daya Bapak mang kieu kuring khawatir mamang lamun dipaehan mah ayeuna mah kieu mang supaya mamang bisa nyarita yen kuring geus maot kitunya ngan carana kieu mah ayeuna pangalahkeun gegetahan cing getah naon nu aya di leuweung ala dua logojo diparentah ngala gegetahan ku Sunu getah nu aya di leuweung dialaan ku dua logojo eta teh getah nu aya di leuweung barang geus kumpul getah karet getah nangka getah sagala-gala tangkala nu aya getahna barang geus kumpul getah cek Sunu bener sae ieu getah wayahna ayeuna meulem kayu mang supaya jadi areng keges jadi areng tutuan sing alus dua logojo nurut bae meulem kayu teras jadi areng di tutuan anu sakitu alusna parantos Gusti tah ayeuna hijikeun jeung getah kocek sing asaknya mang barang getah dikocek ke jeung arang aduh Gusti mani hideung jeung herang mani sakumaha cep dah alus mang ieu tah ayeuna peperkeun kana leungeun kuring coba napa teh barang dipeperkeun kana panangan Sunu napa sakulit sadaki teu beunang aduh Gusti pageuh geuning sawios kieu mang nya tah ayeuna kuring cet ku mamang supaya hideung awak kuring rahayat moal wawuhun lemetak sanajan mamang nyaritakeun kuring geus paeh kaanteur man supaya mamang salamet supaya mamang boga duit lamun kuring teu dihideungan engke rahayat kapanggih jeung kuring bahaya mamang ieu supaya rahayat teu kawuhun ka kuring mamang sanajan ngomong kuring geus paeh cocok man eta Sunu akhlakna model kitu jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talogojo
kalah kadibere kangunahan supaya menang kulian. Lamun kuring tadi hidangan engke rahayat kapangih jeung kuring bahaya mamang. Ieu supaya rahayat teu kauheun ka kuring, mamang sanajan ngomong kuring geus paeh cocok mah. Eta sunu akhlakna model kitu. Jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talogojo. Kalah kadibere kangunahan supaya menang kulian. Gusti meureun Gusti hideung gaduh salira teuing kula mah asal maneh be sararena. Kan kula mah hideung ge teu naon-naon. Supaya maneh salamet. Ai Gusti bade teras ka mana Gusti? Kula mah rek leuleungan we. Dua logojo segruk nangis bingung taya hinggana ieu mah ratu teh nyaan ratu adil sobar tawakal ka Allah. Era dua logojo. Gusti jadi ayeuna kedah diulas sarila Gusti. Aya. Gara ulaskeun ku maneh. Diulaskeun pa ieu dua logojo sami rumah Cipanon ku sedih. Salira anu sakitu saena dugi ka hideung dicek. Tinggal huntuna we bodas tah ayeuna mah doa bidoanya arokaya Gusti ieu golok kedah aya getihan kadieu gampang nyen getih mah golok duanana diciduhan ku sunu barabai jadi getih moal bisa tuhur mang lamun can kanyahoan ku pamanarasa hae gara balik dua logojo golokna diciduhan jadi getih. Teras gancang mulih logojo barang datang ka karaton pamanarasa. Barang diparios ku pamanarasa mamang kumaha sunu teh geus korban parantos Gusti. Bener ta ieu bener. Kakara kula nyekel nagara kawasa bener ya. Laksana bener pinter di mana di leuweung Gusti. Ya kuliahna keur maneh ieu. Percaya kula kamu nih. Pat negara mangku alam mangku bumi bingung ieu ka mana sunu. Ibuna geus nangis wae. Pat negara mangku alam mangku bumi ka mana ieu sunu? Duh kabu. Tindakan pamanarasa beda. Masyarakat istunnya dibawa kana jurang kasangsaraan. Sunu ilang tampak rana. Dipilari kababakan gembang sunu parantos muli. Sareng sunu nete-nete banurusit mapai-mapai pancaniti lelewungan kaleuweung geus teu kasorang ku sifat manusia. Urang leuweung kabeh ngiring ka sunu monyet-monyet oa-oa. Bangsa binatang-binatang anu berupa monyet kabeh ngiring ka sunu dianggap sunu manahna. Sakabeh monyet-monyet bangsa sulili jeung oa kabeh ngiring ka sunu dianggapna sunu teh manahna. Aratalibadunya wa intola umruhu wanala minadunya sururan wa amana kabanin bana bunya nahu pa akomahu falamnas tawamakod banahu tahadana niar wesun.
Sunu salirana unggal poe nyangkin alit, ganti poe nyangkin alit. Barang akhirna ieu sunu dongkap ka ujung kidul ka sisi basisi laut, jadi budak leutik sagede umuran budak umuran 7 tahun, awakna hidung meles. Eta sunu teh nongkrong we dina karang sisi laut. Nah hariring teu aya eureun. Elingkeun we pitutur kasa kabeh dulur-dulur, pikir teh ulah takabur, elingkeun siksaan kubur. Sabab urang bakal mati, nyawa dipunut ku Gusti, manan kudu hati-hati ibadah masing ku mati. Karasana kersa karat kadung kaliwat-liwat, kana ibadah ngaliwat mengalampahkeun sholat. Kalih kulon aya aki-aki keur nyusut kakarak menang lauk balanak hiji-hijina. Barang rep nenyok ka belah wetan aya nu nongkrong hideung. Cek aki-aki modar aing-ayeuna mah ye. Moal salah ieu teh jurig laut meureun Gusti. Tuh cilaka aing ka mana ngejat cek aki-aki nu keur nyusut. Tidinya nyawa papisah dicabut ku malaikat, harita ganti ngaranna ngaran asal hanteuna. Nyamperkeun ta budak hideung ki geus meunang laukna aki. Tuh cek aki-aki dikermus aing moal salah ya. Aduh Gusti, mana eueuh nini eueuh jelema. Nyamperkeun ta budak hideung. Ya aki-aki matana geus ciciringuratan mah ieu. Waduh ka mana aing ngejat ieu. Ki kulan. Memalan keung oge. Mana laukna? Ieu lauk balanak ngan hiji, coba ki. Kuring hayang ngaraosan kana lauk, coba beuleum. Urut teh ku aki dibeuleuh. Sajoroning modom lauk ye si aki-aki pikiranna geus asa rajit. Rupana beres lauk aing dikerkeb ye. Waduh. Barang geus beres meulem lauk di dahar tapi budak hideung. Ki kulan. Gawe aki ngan nyusut. Sumuhun cenah kumaha atuh ai teh nguseup maki kieu. Nguseup ngajala ulah dihalkeun teuing ceuk budak hideung. Kuring merena sehat ieu. Sebab ngajala jeung nguseup sanajan bebeunangan loba moal bisa dipake babana. Malah urusan ngajala mah bener ku siluman-sileman mah balagur moal daek heureuy. Apasna nu ngajala ki ku caah dengdeng. Baheula aya 3 jelema. Kisarah, Kisahara, Kiserah. Dongeng ta budak hideung. Tapi ieu si aki-aki matana mah teu meeng nubruk ngejat aing. Ai Kisarah gawena tukang ngajala beurang peuting aya di cai. Kabawa ku caah anu gede papisek awakna ki. Memetak lamun aya kayu palid kabawa caah disebutna sarah. Ai Kiserah tukang tani. Malah hayang nurunkeun kana ilmu katanian ka incu putuna ngan kaburu maot ki. Tapi sanajan Kiserah maot tetep tina hasil pertanian serah masuk aya bae. Yen teuing sangu kacida bodasna serah masuk aya bae. Ai Kisahara tukang ibadah.
malah manehna hayang munggah haji ngan kaburu maot tapi sanajan kaburu maot manehanana tetep ku anu munggah haji ayeuna ai sahara mah kabawa bae kitu ki sumuhun ki aki hayang boga duit mun ya hoyong kieu ayeuna akalna ki lamun aki hayang boga duit dengekeun ieu kuring aku anak waki aku anak laju engke jual ku aki aki nyaon teh ayeuna ieu aya sudager geus 2 bulan ngan budak hideung boga order ti urang Mesir can meunang ki tuh ayeuna di tengah laut tuh bener di tengah laut keur neangan budak hideung bakal dibeli ku urang Mesir mahal ki mun tak kuring perlu aku anak waki lamun aki hayang boga duit eta aki bingung taya hinggana nah bener ya teh nu hideung rek mere duit ka aki teh kacida bungahna meureun aki teh kudu mulung anak lamun datang eta sudager meureun ku aki dijual ka eta sudager kitu meureunan kadahna aki teh meureun bener ki pura-pura kieu aki teh lamun datang sudager teu boga duit kitu aki maraban geus teu bisa nek dipikeun ka laut teu tega kitu nya ki pura-pura sedih aki cenah teu naon bener weruh sadurunge winara budak hideung teh lain samanea telah datang kapal sudager di tengah laut bener barang nenyo aki-aki jeung budak hideung teras mendarat eta kapal luncak sudager nubruk ki anak saha ieu anak aki juragan nek dibawa ka mana ieu aki teh da susah ai kawitna mah ku aki terek dipikeun da ku kesel eueuh jeung maraban ala kadar meunang nyusut tu aki tah kitu maksudna mangan teu tega aki teh oh kitu ki hayang sabaraha ratus juta aki juta jadi kumaha maksud juragan ieu budak hideung jeung kuring aki hayang naon dah kieu we atuh aki mah hei kasep hideung bae ku aki dibikeun ka sudager dae moal ewa ka bapa moal ayeuna mah kieu nya tong da ku abah parek dipikeun teu tega ilu we jeung sudager nya ungkleuk eta budak hideung kieu we juragan abdi meminta pakaian we sabelah tanggungan jeung duit sabelah nek ditanggung we ku aki atuh eta aki teh dibere duit sabelah tanggungan jeung pakaian sabelah anu akhirna ditanggung tak kitu nya tong aki marek balik cig aki gara bubungah nini cig keun kuring mah geus dijual eta si aki menegang balik kan ini laporan mawa duit sabelah tanggungan jeung pakaian lajeng eta sudager mah mawa budak hideung kana kapal pesta-pesta di jero kapal aing bakal kapanggih jeung untung wah hebat dia di jero kapal teh joget-joget segala macam anak buahna eta sudager kabeh bunga sajeroning euner-euneran di tengah lautan anu akhirna dadak sakala kapal ieu sudager dobol kocak dengek kabeh cai tapi kabisa asup ka jero kapal budak hideung luncak sudager luncak aya nu kabagian alat salamet nu teu kabagian kurang leuwih nu korban 50 balad sudager korban sadayana korban aya 30 deui balad sudager ceurik balilihan di pinggir laut
budak hidung cineluk bae seserian bingung ya teh kapal pinuh kucai cek kapten kapal Gusti kasudager gara-gara boga budak hidung puluhan tahun di tengah laut takarak mengalami makapal dobol cek kapten kapal Gusti kakarak mengalami 30 tahun berang peting di dasar laut di dina laut kakarak mengalami kapal nepi ka dobol Pak ieu gara-gara budak hidung ieu teh bagus ulang tadi keremusan oge tadi hakanan dia bagus itu ya da kuring mah keung barang bu aya budak hidung waduh gua bawa cek sudagar ya nyo siri we kitu ngomong henteu paur kuring mah akhirnya paur dikalepuk cek sudagar ya duh kamana ngajualna deui euy aduh kumaha ieu coba balad 50 Pak kapal dobol bagus kurang hirup kene kuring masuk sini hantem bool ya budak hidung mah seri bae nenyo eta jalma rek ngeunang kauntungan minum-minum joget-joget dina kapal akhirna kapalna dobol cek sudagar nek nengen jelema liwat rek dijual ku aing jeung namal kapal euy teu kacaritakeun sunu anu jadi budak hidung kalayan geus aya di tangan sudagar anu keur bingung ku hayang ngoperkeun deui ieu ka budak hidung kacaritakeun ibuna anu keur nangis pat nagara mangku alam mangku bumi bingung sebab tinakan-tinakan pamanarasa hidup biadab jauh tina didikan agama jauh tina palaturan-palaturan agama anu akhirna sakabeh balad anu benar-benar jalalujur para menteri para kegeden kabeh bang bingungkeun ya sunu teh ka mana malah mama ajengan oge Kiai Aji Luhung sareng Umi Kasih anu geulis putrana mama ieu Gusti sunu teh teu aya rahayat geus ampir berontak ku sabab sunu henteu aya duka di mana ayana mama ajengan Kiai Aji Luhung ngayakeun musyawarah jeung sakabeh santri mama rek ngalakon kaleuweung rek neangan Gusti sunu anu akhirna Umi Kasih putrana hoyong ngiring yuk geulis urang duaan ngalalakon sunu di mana ayana besi aya kasarung ieu sunu aya nu jahat nu hianat atawa besi kasarung di tengah leuweung ieu teh Umi Kasih teh lempang bae leuweungan jeung eta ramana Gusti sunu maya nangkring bae si laut jeung sudagar ku sudagar nek dioper deui budak hidung teh ka mana ngoperna ari Kiai Aji Luhung mah jeung Umi Kasih nyak srak kaleuweung nu geus teu kasorang ku manusa besi ieu sunu teh kasarung di leuweung besi aya nu hianat mun aya nu hianat meureun aya bangkena Gusti sunu di mana ayana anu ayeuna lalakon sasasi Kiai Aji Luhung teh geus lelah akhirna ngidul mapai sisi basisi laut barang katingali ku sudagar tuh geuning aya nu liwat ka dieukeun ya budak hideung ku aing rek dijual sabaraha bae lakuna aing butuh duit pikeun nambal kapal jadi jual ku aing ka saha wae sabab duit lakuna geus lah teras ieu sudagar ti wetan ngulon jeung budak hideung mama ajengan Kiai Aji Luhung jeung Umi Kasih ngetan anu akhirna amprok
Cek Umi kasih mah ulah jalan dia kunaon neng aya nu mamawa monyet mah ih aya nu bogana moal samarangan sieun neng mah sieun moal jeung nu bogana barang tika jawan kene sudager uluk salam ka mama kiai assalamualaikum waalaikumsalam hei dicangcang teh ta monyet pajarkeun monyet ieu budak hideung dicangcang cenah mah ah bohong eta teh make rante Umi kasih geus ribut wae mah aduh ieu besi ngegel moal seuri eta budak hideung ieu teh satonan teh duh ka cenah mah abdi ge bingung disebut manusia da kos sato hideung disebut sato da bukti manusia ieu teh meka mana anjeun kieu mah akon mama teh nemeh mulih sareng pun anak ti leuweung ieu mikiran sunu da murid mama teh eta anu tiasa kapercaya teh da ingis mama mah lamun eueuh anjeunna bener pikiran dua utusan bener ieu kiai neangan geuning mama teh sabulan leuwih jang balik we jeung anak geus rieut ka mamikiran mangih budak hideung dibeli we ku mama budak hideung monyet mah nya aya rupa mah kos monyet tapi jalmi aneh euy di mana mah abdi hoyong ningali tuh di ditu dipun ana barang pat nagara mangku alam nyamperkeun kaum kasih nu kagungan mah budak hideung Umi kasih kercalik dina korsi jeung budak hideung ya seulah ngisingnya moang icing moang ngan budak hideung teh pogoat daharna hayang dihuapan bae ai ti peuting ngan ngariring ngan ceurik we lamun hees di tukangan ceurik Gusti sia ti goblok cuk Umi kasih dahar kudu dihuapan sia Saat production kunaon sia teh lamun hees di tukangan sok ceurik ayeuna lamun ceurik deui awas sia ku aing teh peuting digebug ieu anak aing lain sia goblok seuri eta budak hideung dicarekan telah mijol tatamu duana assalamualaikum waalaikumsalam aya naon bapak hoyong ningali budak hideung barang ret ieu si budak hideung nenyo pat nagara mangku alam ngurok lumpat keluar ler di imah iya aya naon ngurok dak lumpat sedih pak ieu budak hideung nepi ka ngejatna haku bapa disingseunnan henteu henteu bapa teu nampi aduh ka mana ibu budak hideung ka mana anjeun diteangan ka kolong ranjang teu aya di tangan kaungal kolong oge teu aya sadayana santri disiapkeun hesa kabeh santri budak hideung teh eueuh ieu teh ka mana ma terus laporan ka mamajengan budak hideung eueuh mah tareangan kok barang di teangan kapangih ngaringkuk we di lombang kupat nagara jeung mangku alam apa ieu kitu neng kulan apa ieu sanes leres dina lomang cau hei hudang cicing bae jang hudang jang disebut ujang teu nimalan disebut kasep teu nimalan sama sekali disingsieunan diurugan sok aing hudang ih teu sieun disebut kasep teu nimalan duruk ih teu sieun bingung cepat negara dipanggil ujang tenemalan, panggil kasep tenemalan, panggil naon tenemalan. Coba orang panggil nu saluhureun ye. Ye karasana beda ye. Gusti, coba gugah heula, ye abdi Gusti. Nemalan. Nek naon maneh ka dieu? Hayu kada balik. Bejakeun kula aya. Ih. Nah. Cepat negara. Kekaharti make nitah balik. Aya naon Gusti nu warang mulih? Ah, balik ka itu maneh. Iya, sunu bisa jadi ya.
Gusti abdi moal waka bisa mulih ka negara. Gusti masing hawatos masyarakat hampir berontak lamun Gusti teu aya. Gusti cing geura bisa mulih ka jati mulang ka asal. Eta sunu teh patras ngaludah kana panangan, eta ludahna digaperkeun kana salirana kabeh jeleng kenek jadi sunu deui. Eta jelema kabeh pada geger santri pada geger umi kasih gogolencengan manehna nangis. Rumah satu kang nekean, rumah satu kang gegebuk. Gusti, cek umi kasih mama sesangka eta teh Gusti sunu. Abdi sok narokan paingan hees mung di tukangan horeng teh geus tua bahangka. Aduh. Anu akhirna Pat Nagara Mangku Alam ngejat laporan ngumumkeun ka sakabeh masyarakat. Ka ibuna, ibu ulah bingung ulah keung, masyarakat Gusti Sunu bakal turun deui aya di Babakan Kembang. Pala hadirin pamanarasa beureum beungeutna. Ulang ngajar ieu Sunu aya keneh. Barang ngadenge pangumuman aya keneh Sunu, balat-balat tentarana kabeh dikumpulkeun ku pamanarasa. Hei, kumarudak kumpul. Aya naon Pak? Ulang ngajar Sunu masih keneh aya. Jadi jelas Pat Nagara Mangku Alam jeung Mangku Bumi mihak ka Sunu teu mihak ka urang. Barudak penting ieu urang bertindak. Kumaneh paehan kabeh Pat Nagara Mangku Alam Mangku Bumi gegeden ieu nagara Pasuruan aing nu ngahalpan Sunu sapenting kudu anggeus. Paladirin tindakan hebat pamanarasa sakabeh bela tentara nu rek ngaruksak hianat kana agama jeung ka nagara. Bergerak sapenting Pat Nagara Mangku Alam Mangku Bumi korban kabeh. Tinggal Sunu Pak anu salamet ku pamanarasa mahan teu beunang. Barang enjing-enjing teh bangke geus amalatak Pat Nagara Mangku Alam jeung Mangku Bumi korban siap Sunu kabeh. Belah tentara anu masih keneh nyah ka masyarakat kabeh bergerak ngudag-ngudag belah tentara pamanarasa. Pamanarasa diubar, santri turun kabeh di Babakan Kembang, di kapalaan ku Sunu euneur nguber-nguber manusia nu jahat. Balad-balad pamanarasa korban lain setik, pamanarasa ditewak tah didinya pala sederek. Dikikis abis manusia anu rek ngaruksakan agama jeung ka negara. Pada waktu harita alhamdulillah beunang sadayana sapara kanca pamanarasa anu baris ngarug-rugeun ka masyarakat seolah-olah rek mawa kana jurang kasangsaraan. Alhamdulillah manusia nu jujur kalaya nu bener ku Allah ditangtayunan. Anu akhirna kekawasaan ieu nagara beunang deui ku Sunu. Tah kitu pala saderek balukarna manusia anu rek hianat teh kitu, anu kosong tina didikan agama. Tinggal umi kasih teh keukeuh hoyong ditikah. Manehanana ku Gusti Sunu mah umi kasih. Para talibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin bana bunya nahu pa'akomahu falamas tawamakod banahu tahadana. Jadi rencana ieu pamanarasa gagal sama sekali kulantaran manusia nu jauh kana palaturan Allah. Akhirna Gusti Sunu ngayakeun musyawarah nek nikah ka umi kasih. Persiapan di pasantren Babakan Kembang. Alhamdulillah malah pasantren rek terus-terusan dibangun. Masyarakat rek dibangun jadi manusia sautuhna. Tah maka ku sabab kitu para saderek. Ieu riwayat Gusti Sunu, riwayat budak hideung hampir salaras. Jeung kajadian kamari ieu anu manusia rek ngarusak agama jeung ka negara. Tah maka dulur sadaya, ieu riwayat muga-muga sing jadi perhatian ka sadayana. Oge urang ayeuna wayahna bergerak
kudu bisa balap karena jalan kehadean, balap membangun ieu negara, balap urang ibadah ka Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.